Anu matak kadituna pengirangan rasa hormat simkuing kasagayana, mudah-mudahan urang duakeun ku Allah Subhanahu wa taala sing panjang yuswana, amin, dibarokahkeun elmuna, amin, diseueurkeun rizkina, amin, oge digampangkeun pakasabananna, amin, oge mudah. Gitu. Naon atuh pangna ayeuna aremungeun jadi santri? Cik diurang ayeuna. Lamun ayeuna ditanya, "Jang, erek pangkat bapak minangkana teh lurah, erek ayeuna minangkana teh sawah nu di ditu, minangkana erek mas atawa erek ayeuna ieu minangkana teh motor atawa erek masantren?" Cing kira-kira milih mana? Budak saha eta? Sayidina Ali mah geuningna sayidina ayeuna Kangjeng Nabi Sulaiman, ya. Kangjeng Nabi Sulaiman ari Kangjeng Nabi Sukus kuramana ditaros anjeun rek milih kerajaan, rek milih harta, rek milih ilmu. Rek milih ilmu muahirna kerajaan beuleung, terus harta kenging ilmu ayeuna sumawana diduakeun. Aya kitu. Eta gara-gara ilmu, tina ilmu. Nah kuneon atuh ayeuna minangkana teu kiwari menang embung ayeuna cek paribasa teh ngaji embung masantren. Jawabanana aya di pasar. Jawabanana aya di pas. Ibu di mana cenah, Bu? Naon nyaob naon di pasar? Di pasar jawabna. Mana jawab dari pasar? Bahasana, idiot ayeuna minangkal pamit Cianjur ka Bojong Neron. Di dunya ayeuna seueur manuk. Manuk, aya manuk yeuh, aya manuk teh minangkana mah di kampung mah cangkurileum nya. Di tumpan aya kenari, aya beo. Di tempo eta beo teh aya ayeuna tilu ieu, tilu naon ta tilu ayeuna kanang nu ieu 3 juta. Nu ieu ayeuna 5 juta. Nu ieu 7 juta. Ditingali we ayeuna. Ngan anu pasehat. Kitu bisa ayeuna kuluhurna gaya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Izhar idgumna ka bawah. Begitu ayeuna minangkana teh baca ayeuna Fatihah, ukur sarimi tilu. Teras kitu. Paingan euhargaan. Teras kitu, teras. Eleh ku peo tuntunna teh nya. Jawabanna eta paingan matak sing gede hargana kitu. Sing gede hargana. Ku kiai teh cek paribasa teh mah ulah nikah pacoro nyokot rokok teh jeung masyarakat teh bedakeun kiai mah. Sok dibedakeun asal Alhamdulillah gitu. Bayangkan adi teman dia cek bapak RT teh ke masyarakat teh poster depan maghrib, bapak-bapak wayahna dihaturanan linggi bakda isya di bumi pak haji bade ngayakin syukuran gitu. Dihaturanan linggi kasadayana cik Mang Udin teh asik cenah euy hadiah sok bunga ngayakeun hadiah bunga santri bunga ngayakeun hadiah da meunang cang kedong nya ya toh ini pangheulana ya toh ini pangheulana ka pos cicing bae di ditu cicing ayeuna geus salat isya ari ajengan kumaha pang kiai mah nya ya toh salat ayeuna ba'diyah isya heula ngadua heula subhanallah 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 gitu. Terus amin geus amin ayeuna beres salat ayeuna ba'diyah isya geus ba'diyah isya terus ayeuna witir sabaraha rakaat tadi dia witir payu witir ke ari witir sabaraha hiji lobana lobana
awi pirsa baraha 11 adna kamama ukur 3 pang ayana ilmu ukur hiji ukur itu kungkul mangkani eta teh hak ka jelema muslim padura sok sabaraha hiji witir 2 jeung hiji alhamdulillah witir heula balecet teh enak ka ditu si amangu tadi udud geus meak 2 batang ajengan can datang keneh lepus lepus eta ya. Ya Allah, ya Rabbana Karim, datang ajengan buru-buru. Siapa? Setar, langsung hadiah. Baca. Aina hadir illa hadratu Mustafa wa habibi murtada bi syami al-Fatihah. Nepi ka Aminah. Beres Amin mana kumaha? Keur ajengan apan rokona ge beda. Dar buat beda di Samsu rokok. Plat. Encan rantang. Can. Kitu. Encan ayeuna minangkana teh bolu padang di ditu mah. Bolu padang, encan caueuna. Eta. Ari ayeuna minangkana teh Mang Udin. Rokok beak 2 batang, ayeuna sarini ukur 3. Nungguan kita tadi nepi ka beak rokok 2 batang. Rokok 2 batang sabaraha heun? Mun jarum coklat 4.000 heun, sarini 3 siki. Sari video sabaraha? Ukur 6.000. Ukur bati 2.000, cing kiai mah amplop, ustaz mah. Dibuka teh 500.000 tahlil. Komo kikieuan? Ah, eta mah nya. Ampun weh. Kitu. Mending jadi ustaz, mending jadi aina biasa masyarakat. Heh? Mending jadi ustaz, mending jadi masyarakat. Jadi saya jadi masyarakat. Mending jadi masyarakat. Cik bapak teh ah, aing mah aing geus malam Jumat deui. Hoream aing ka rutinan teh ah. Taruh cara rape. Cici taraskeun pangersa ajengan di dieu. Upami sakali ibu jeung bapak konser sakali Bu. Malam Jumat sok sabaraha kali Bu? Lamun sakali eta teh sarua jeung maehan perang leujeung kafir, maehan 100 kafir. Alhamdulillah. Matak maksakeun, Pak, malam Jumat mah. Kitu. Lamun 2 kali, duh aya tenaga deui ya, stamina ya. Kitu, 2 kali mah ayeuna sarua jeung ayeuna maehan kafir 200 kafir. Alhamdulillah. Lamun 3 kali ibu 3 kali Bu. Sabaraha kali Bu? Eta mah maehan salaki. Aduh, ampun kabina-bina teuing ieu mah. Eta. Kan kadang-kadang kitu nya. Kitu. Hek wudu heula, erek ayeuna ieu teh. Teh, Cap Agus. Engke wayahna urut tartib. Tartibna kumaha? Abdasula salat sunat japa pula. Ameh meunang ayeuna boga anak anu saleh. Wani menta, wani ngayu. Aduh, ya Allah. Ngan moal ka bangsatan jeung tukang ngudut teh. Ya Bu. Moal ka bangsatan nya kumaha? Penyakit batuk aya. Pas datang bangsat ka. Pasti ana jam 3 kayaknya datang bangsa mangkelek. Can sare keneh teh. Sieunan bangsa teh. Alhamdulillah. Mun jelema tukang udud boga ditarima salatna. Silakanya. Jadi tukang udud mah eta teh moal ditarima salat. Bapak tukang udud mah moal ditarima salatna. Sabaraha hiji dia tukang udud nu teu urut sabaraha hiji? Udud kabeh nya. Waduh. Tadi tarima salatna. Naon sababna? Sabab sampingna kararoho. Terus sok tukang udud kancang sampingna teh. Ya teu mata tukang udud mah ayeuna salatna teh kudu make songkong.
Ketu tukang ngududna. Naon sarana? Sabab oat bisi kaciri. Sabab ayeuna keur salat syaratna salat kudu katutupan aurat. Naon cenah Ibu? Aurat. Kedah katutupan. Eceh kedah katutupan aurat. Aurat awewe dina salat ukur ayeuna nu keut katingali teh pamenteu jeung dampal panangan. Kitu. Teu naon-naon eta kaciri. Tah ayeuna mana ayeuna batasna pamenteu ka dieu kana gado. Kana gado ka dieu tah. Kitu. Berarti lamun ayeuna eceu salat, eceu ngalaksanakeun salat, minangkana teu katutupan aurat, ayeuna teu jadi salatna. Ari pekna minangkana make tiungna teh make ayeuna mukanana teh dikieukeun. Dikieukeun ya. Eta tah ieu teh katempo orang eceu belah dia. Kitu. Berarti kudu kieu tah katutupan. Nya, katutupan aurat.